nyinggung karena perasaan aing diluluh anjing sia. Moal ah, moal ah, punten ah. Goblok galak si anjing dia. Tenyahungan aing preman meureun anjing. Tonyok tuman antep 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 dengaran lagi buta aduh teh teh buta teh apa dengaran lagi buta teh poe teu nyaho pendidikan euh siah ngaran maneh ce poe kumaha siah ngaran maneh ce poe teu geulo masih teh goblok pokon nanyakeun ngaran tapi ku sieun dijawab beungan. Ngaran dewek teh nu bieu, ngaran dewek nu bieu. Teu mungkin anjing. Manya aya ngaran nu bieu. Kumaha lamun aing mere onangan? Kahatur bapa nu bieu. Teu mungkin anjing ya. Sia nu bodoh mah goblok sia teh. Maksudna teh ngaran dewek nu bieu teh ngaran dewek teh cepot. Oh jadi mana teh cepot? Heeh, sih heeh, Ya Imbang jeung beungeut ku Ci Aju. Kuci dah. Itu nu mangke kopi atuh beungeut. Aduh anjing aya ujan mamah waca rompet ya. Astagfirullahalazim. Irung disebut rompet sih gel. Tengahina sia teh juling. Siapa deh? Uring, ustaz sudah malah. Woi, anjing. Gusi, ngaku ustaz si goblok. Nusok dina YouTube. Ustaz siapa sih deh? Ustaz, uring mah. Wah, ya mungkin anjing. Siapa mamanya nggak ya ustaz? Banyak anjing ayah ustaz kopiah nggak belel. Tong di tempat kena kopiah hati tempok mah. Aing teh uje ustad Jepri lain Ujang Geding anjing teh sia goblok sugan teh heueuh uje teh Ujang Ustad Jepri Ujang Geding sugan teh Ujang Desa teu mungkin ah sawios kumaha didinya we teu percaya anjing. Manya ayah ustad irungna panjang. Naon hubunganana sate ustad jeung irung? Wah, kumaha salat anjing? Kumaha? Sujudna ge eta irungna gedug kana ubin. Nu penting mah jampe nu bener niat nu hade. Jampe apa? Percaya. Padahal eta hayang dipercaya ku sia aing mah. Hijitana maneh ngaku ustad. Oh. Nanyakeun aing. Sok. Ning aing salat subuh sabar rakaat sia. Genep. Anjing nyahoan gusti euy hebat. Hebat ahli masjid bener si anjingnya. Abong buta si goblok dan nyaho aing ge dua. Kene urang heureuyan, nah kitu agama tuturut muning teh. Batur kitu kitu batur kieu kieu. Sigana si eta mah lamun batur salat nyareup eta teh milu ngengetan. Hiji tanda maneh ngaku ustad. Cing geuning urang teh memeh salat teh sok kacai heula. Oh, wudu. Tah eta wudu anjing. Naon? Ai wudu ngumah naon sia? Heeh, ngumah senok 3 kali, ngumah garpu 3 kali. Bu eta beukit tepat jawabanna si anjing aduh. Hebat pinter ye jelema ieu. Akang, da wala kan bae da nu gelo. Bae dan ngelo atuh mah. Belain pan wajib bae dibere jangan nu bener mah. Paling ge diheuleukeun ku si koplok mah. Hebat euy. Gusti, gusti. Itu numpang tukang na. Eh.
nyinggung karena perasaan aing diluluh anjing sia. Moal ah, moal ah, punten ah. Goblok galak si anjing dia. Tenyahungan aing preman meren anjing. Goblok anjing preman ciloang meren anjing. Kemana karep weh gelo je. Kumpul kabe. Osong, aduh anjing, eta melon segede gitu. Si goblok aing nyebut melon goblok. Manya melon boga anak. Heeh, Malaysia melon jaluna. Manya melon nyanung. Menakarep geus eta. Si hasil aing. Anjing mau dibeja-beja. Ye, kudu nyaho ngaran mah. Sanajan urang teu wawuh oge, sanajan urang jauh tetep ngaran mah kudu nganyahokeun. Mungah kusieun di miskolan wae ku maneh. Emangna aing cowo apaan? Sewot gitu loh. Jeung sieun di miskolan ku sia kasep we. Saha ngaran maneh? Menimang saja teh kudu nyaho goblok itu ngaran ngarananmu banyak nu bodo sok keun bae nu panjang bodo i nu ponok atu kagok nyebutkeunana aisha kumaha ya teh tuh ngaranna ngaran ti inung ngaran ti bapak sok keun bae ti inung inungna inung teges inung tere. Inung tere. Inung terena nu di Cilomba, nu di Cidahu. Sia teh mun loba deui, da bapa aing mah tukang kawin. Bapana lebeng meureun tukang ngawinkeun. Ngan lamun eueuh panganten lalakina sok rajin di suluran. Selangan. Ngaran aing mah mimit tina emtung-tungna en. Maman. Lain anjeun. Mahmudin. Lain. Midun. Lain. Manan. Lain. Manan. Lain. Mantin. Lain. Minin. Lain. Mimin. Mimin mah wewe anjing. Tunggu. Mumun. Lain. Mumun mah wewe. Aisyah awewe lalaki. Insya Allah. Insya Allah. Kayang awewe pe kayang lalaki syokai. Jeung insyaallah geura lalaki teh. Aduh, kumaha karep we. Calung jok. Mimit tina emtung-tungna an. Mahmudin, Taib Mujahidin, Taib. Taluk, geus taluk. Taluk, taluk lah. Bodoh, bodoh, bodoh. Ngaran aing mimit tina emtung-tungna an. Ngaran aing entuy. Nah meni jauh goblok sepi. Kenaan aing ngaran entuy. Paduli anjing menang ngabubur bodas ngabubur koneng. 2018 masih kena yang ayah ngaran entuy. Kumaha lamun jadi kepala desa. Dihaturanan ka bapak kepala desa Ciloa. Yaitu sadayak dokter nasi entuy. Bae anjing ya. Gede amak ge di dieu. Geus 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 geus. Teu bogeun anjing hideung-hideung teu bogeun da beureum ge dia. Heuh, yeun ucak mona ge aing. Ini cembukeun di nu irungna anjing. Tugan aing nu lolan hejo teh mutiara. Si goblok lehona lupleuk. Mun sing sringkeun teu bae keur nyeun uyah aing. Eh ngajak ngegoreng ke buku ya ku korong itu kasihin. Wah gede anjing ah. Kok belum bisa ngegoreng ku korong di anjing. Mana karep weh. Hiji tanda maneh jelema pinter sok teh tarucing anjing ai. Tarucing naon? Jawab usia. Sok. Heuh, moal kajawab anjing sia. Naon?
Naon bedana susu tepung jeung susu murni? Eta we aing anjing lah persusuan. Susu tepung mah susu kaleng, susu murni susu pres. Heah lain. Susu tepung susu bubuk, susu murni susu cair. Heah lain anjing ah. Sia teu rupa goreng patu tapi belegung anjing. Sok jawab. Taluk, taluk kan bae taluk sajuring. Bedana susu tepung jeung susu murni. Ari susu murni mah acing susu parawan. Ari susu tepung mah susu ni. Nah, susu tepung bade disebut susu ni. Kapan ni mah paranyang. Jadi lamun dikitukeun teh tepung anjing ayo. Lair. Boro-boro ni sine ge geus tepung teh. Sok ayeuna manehkeun. Panok we teh aing. Naon anjing? Teh nyekeun. Maneh teh keur leumpang. Di jalan manggih tai muning dek dikumahakeun ku sia. Anjing berat pertanyaan teh. Salah ngomong bisa-bisa tai muning kana beungeut aing. Aing teh keur leumpang. Di jalan manggih tai muning dek dikumahakeun ku aing. Eta jadi antem anjing. Oh, nungguan garing. Tegas garing bisa dilamot. Heh, anjing. Nanap sumanya ngalamot tai muning anjing. Sabar sia nak tuh. Manya abdi kudu ngalamot tai muning pikir ku dia. Geusan. Naon nafsu sia mah? Dong. Semain geusan embung. Panasaran anjing. Sok. Aing teh keur leumpang. Tuluy we di jalan teh manggih tai muning. Dek dikumahakeun ku si Leung. Nya diliwat anjing. Heuh, ke geus eueuh jelema ku sari karesekan. Buh kipeureuh si anjing aja. Matak naon lamun ku aing diantem sina kahujanan? Oh, hayang jadi angin. Wuguh dah soto goblok. Dah beki soto timuni. Beki parah si anjing aja. Taluk anjing ah. Jawabana mah teu pira atuh dibawa. Dibawa ka mana? Diwawelkeun kana sumut maneh. Kadia. Deukeut dikit anjing. Bah, goblok teh. Kudu ngalebok tai muning aing teh anjing. Naon bedana soto jeung siti sia? Soto mah kacangna loba. Hayu siti mah awewe. Lain anjing lain ah, halu geus. Hayu soto mah kacangna loba. Hayu siti mah kacangna hiji. Ele. Naon bedana soto jeung siti? Panu tadi aya keneh aing mah. Naon? Hayu soto mah mihuna bodas. Hayu siti mah mihuna hiji. Hideung. Ka di anjing. Kitu goblok. Nyebutkeun siti mihuna hideung ya anjing. Mana mihuna siti. Cing hiji tanah bener maneh jelema pinter. Di nagara maneh lamun runtah sok dikumahakeun. Runtah naon? Sok aya geuning ban butut. Ban urut. Jadi piceun ge kayak dengaran ge piraban dan nagara aing mah nagara beunghar piraban butut piceun. Ta eta teh teu mikir teu kreatif anjing. Di nagara aing mah diolah eta ban butut teh. Teu dipake demo. Tapi dicokot di daun ulang, diolah. Dijieun naon ditu? Dijieun kondom. Da dikirimkeun ka nagara maneh. Dan nu dipake ku sia teh teteh tinaban matak ateul oge anjing. Aduh si goblok. Baik kan
Ketret caam. Heuh, lain nyikeun adep, dakeun adep sina nafsu euy, sina nafsu euy. Hayu si lain di dinya. Lamun kondom urut dikamanakeun ku sia? Nya dipiceun anjing da geuleuh hay kondom urut mah. Tah eta teh kreatif. Di aing mah kondom urut teh diolah dijieun permen karet. Dikirimkeun ka nagara sia. Jadi nu dihakan permen karet tina kondom urut aing. Bah anjing. Bah anjing. Paingan leueur anjing. Goblok si anjing. Gelut anjing si anjing aing. Jadi kana bisik teh. Aya le maling manu-manu lila wa manu ngaju. Kumana wae Mang Hidir. Nyelek nik mamaning angin holikmat mamaning menyak mahawan-hawan menyak dua. Nyelek maneh teh anakna himan. Dineungeun dina ngadenangan himan teh lima anak pembunuhan. Nah. Onay Yuni rahyani ngani. Lamun mah mamane nu ngaran hiheman dan ngamale mangge aya mana mungang miharang anjing nya mah angin anjing ngan ni modalan dong wae. Eta ngomong teh tong sok dikitu-kitu bi. Bisi kacaletot. Ningin-ningin kumaha goblok. Heeh tong dikitu-kitu biasa we kawas kuring kieu. Ih goblok ngahina. Aing mah dituna melegok. Heeh teteh borong eta teh lamun ngomong teh bakal jorang ka dituna ge teh. Jorang naon? Jorang ka dituna ge. Nah, make jorang aing ngomong jorang ge. Cing lamun bener moal jorang sok pangomongkeun. Naon? Cing. Motor Honda. Modal heula. Oh, pan jauh tina motor Honda kana modal heula. Motor Kawasaki. Modal Kawasaki. Tuh, motor Kawasaki modal Kawasaki. Motor bebek. Sok sia hese. Anu anjing ngoba ieu. Motor bebek. Bade dia maneh mah bisa nyebut be. Nyebut be teh. Me maneh. Motor bebek. Motor dong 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 dong. Tenang, tenang. Moal aing moal ngadimu. Motor bebek. Motor entok. Jarwa wae be. Jarwa wae atuh. Entong kong ge samang nya na nya mah. Samang nya ang nya jeung ang nya. Sugan aing tai ucing ieu teh. Aya jelema siga suung kitu anjing. Pinaji ka tukang ieu. Jangan. Tong ngahina jang. Abah teh kolot. Hayu abah aya cangkengan. Baheula. Indung urang teh kawinna lain jeung lalaki. Jeung naon? Jeung dulang. Ah, ngahina wae sebab goblok abah sia diarah wae. Ulah kaget jelema. Moal make jeung kaget segala. Da mana si Jiman? Bugu bapa dewek keueu. Tadi kadeng sorana. Nya moanan sia teh make jeung kadeng sorana bapa aing karena beuh. Da beuh di mana? Karena beuh jeung dalang dandan. Nong sok ngamana wae sia ngomlong. Hayang mamah maneh halamet maneh eueuh mamah maneh maneh nya aing. Ni nurung jeung imang-imangna juring nya. Kan nanya tanyakeun heula naon pang nanyakeun neangan bapa dewek kitu.
Sekedap kan. Oke. Pangna didinya neangan Bapak Kuring naon gede duit ke Bapak Kuring. Puguh da aing teh Saiful Jamil goblok. Aing neangan bapa maneh teh bapa maneh teh dek dihukum karena bapa maneh terlibat kena pembunuhan. Pembunuhan naon? Raja Am Askina ngungun ngangluh putrana nu kasep Las Mantra Kumara aya nu ngabunuh, aya nu ngabunuhna teh si Gatot Kaca. Aya si Gatot Kaca dikepung kalakah Nyamat Semar. Geus pasti dalangna si Semar. Tah. Lamun si lain ngarasa urang Sunda tindakan model kitu teh genta sarupa teu. Teu ngange ugeran jeung wiwaha. Pandi urang teh aya saksi, aya bukti, aya pangakuan. Tilu tah. Anu bisa disidangkeun dina kana kerana hukum teh. Sidangkeun si lain teh ieu teh hoak, cek dewek mah ieu teh. Berita anu teu konkret anu can puguh. Berita bohong. Wajarkeun bapa dewek jadi dalang dina ieu pembunuhan. Buguh bapa dalang bapa dewek mah keur ngadalang ngaruat. Di mana tuh? Di mana? Di akhirat. Lawan teuing. Lamun kitu carana eueuh bapa maneh maneh gantina diboyong ku aing. Diarak ku aing ka nagara atina pikeun bukti yen kula geus ngalaksanakeun tugas. Gantina salamat, gantina satetes rambutna salamat amakal sadami. Saacan si cepot dipaehan aya hak keur dewek pikeun beda diri. Wah, wani ai. Kon wani marang haku? Ora wani dening apa kon lanang aku leneng. Nah, kon lanang aku leneng. Kapan ai lanang mah lalaki? Ai leneng, leneng mah nu dewek dikerok beak teu buluan. Wah. Sini Capira, tutungalan. Opo sih ge ini bulan? Teka Pati? Henteu. Nah, saha nu wayang paeh ka bigah hayang hirup? Tapi heuh. Teh Galara? Henteu ai. Da biasa mah sok ngajawab teh ka, aing mah henteu. Naha? Saha nu hayang sangsara? Kabeh ge hayang beunghar. Cekel sapuk silih bilang tatu, urang pada parak paheula-heula mocorkeun getih nya aing. Sigil sia kurang ajar.